seninya cu di channel Nanang Anggaraksa pemugi weh bahan tetapi jajangnya. Mindra winulan sastra tinwara pancang ingawu sindeng ing purwata.
iku wiwitan tara kedaton. Kedaton punikan dianggo bebukaning carita. Awit angupaya satus negari mboten pikantuk kali, yen sewu mboten pikantuk sedoso. Kejabenipun kedaton ing Madukara. Senten kang lenggah ing sitinggil binaturata dedampar denta pinalipit ing kancanari ninggaing nawaretna. Lemek babut prang wedani ginanawida ing jebad gastori lan senebaran sari-sari. Kejabenipun sang su Dewi Waras Subadra, pengkali sang su Dewi Waras Sri Kandi, kairing yo prameswari Arjuna sang su Dewi Larasati. Sedaya para prameswari bingung hantu mangih tungtung susah mana daya hinggan. Wire hingkang raka Arjuna wis lawas konur hing kedaton. Asaka bina-bina manabong-abong teh manita ya ras-rasan. Heh? Nakaya karena busana maneka warna, maneka warna. Sri Tinoni ngapa sewa karena busana maneka warna, maneka warna. Sebaka puspitang hodiana miyanga padrahing sarwaru uk marenggeng manik narawa atla. Kersana sanga su Dewi Waras Subadra lan sanga su Dewi Waras Sri Kandi pingkalih sanga su Dewi Larasati samya kasondong ing selebeting kedaton Maduka. Prameswari Arjuna sami ngahuleng ngaraga meneng ngajentul ngahurun balung luh bingung temangi tungtung mana susah kaya sudana. Marga nu jadi lantaran hingkang araka pupu janati lami temu lawas temulan istupinu ku kamelang kamelang sareng karingrang sokrisi salaki kena kupati rempan hingkang raka ajal perlaya di mana-mana
Dabubuhan mungguh manusia asuk karena paribasa letik ringkang gede bugang. Kitu emutanana sadayana prameswari Arjuna duka sonong di karaton. Sadayana saminganti narapati adipati Arjuna. Mangga kersanangan di kasanga Sudewi Wara Subadra. Duh adi mok sadayana. Atu sumanga lengah satata sareng emok rayi Srikani. Oge adi emok Larasati. Ulah ringrang jeng hariwang angur oge hate singetena. Ulah risir jeng rem panda puguh jeng emok teh sandajan aya paribasa maru ari keur emok mah teu asa kamaru asa kadulur pet ku hinis. Hanas urang diwayuh ku kakang Arjuna tumarima baik kana kadar sareng takdir. Sagala rupi nu tumiba ka manusa ieu teh mangrupa takdir ti Gusti. Mangrupa kadar tinu kawasa. Daya hiji kakuatan manusa anu bisa nobros kana masalah takdir. Angin urang kudu tumamprak pasrah kana kersana numur beng alam nutos nyiptakeun alam katut pangeusina. Mudah-mudahan di mana urang tumarima nepi kalbah dinya. Pangeran bakal mirido hirup urang di alam dunya malah manar bakal jadi eusi sawarga. Da ieu kabeh udagan manusa nu dipikarep mangsa hirup di alam dunya teh kitu. Atuh ayeuna raka Arjuna pupujan ati teu aya di bumi nu sakieu parantos lamina keur mok mahari wangasok sieun kumaha onna ari rai mah sareskadinya kumaha rai Srikani lain kadinya ari rai mah lain kadinya apan terang ku anjeun ari kakang Arjuna teh terang ku anjeun nukaris meting, nilainak monok, nukareng pulang poe. Itu sifat kakang Arjuna. Tengteing, kakang Arjuna teh, nganyeri pisan ka pamajikan. Kacida pisan lepatnya, rekam moku paminga dawuhkeun kitu emutan rai panjenengan Larasati. Upami kitu maraka mok majar kenteng teingin meren raka mok teh sami banyebat kenteng teingin karai nu dianggap ngarebut salaki emo. Datika punggur ge ari raima sanes ku teresep atanapi sanes ku hoyong diwayuh ku kakang Arjuna malah upami teh di jurung-jurung ku emo ku anjan marai teh alim ditilu teh alim. Sok sieun aya basa nu kaluara ti dinya da aya paribasa kaulah nun moal aya bentena kapeurih ka nyeri emok sareng rai panjenengan sami kaulah nun sami ulah dia nyeri hate ucapan mok ulah dia nyeri hate darai ari mok mah lain karai tapi kakak Arjuna mangas ari urang mah da ieu teh geus ka kurung ku entik ka adi emok kasadayan ulah itu goreng sangka kasalaki nyabageun aya paribasa burung palung bodo gelo ganu jadi salaki lamun nirecati nu jadi salaki doraka bakal kasorang ku wanita nu kitu ucapna bener salaki urang teu bener salaki urang harga diri namutlah kaya di urang. Sabalik nak lamun diri urang nukang nonggong kasalaki minculak tina sagala rupa perkara pangeran moal mirido ka manusa nu model kitu kade sabab ari istri mah kakurung kutikah
Ari masalah tikah lain sumpah antara manusia jeung manusia, tapi tikah teh sumpah manusia ka pangeran. Ari tikah malain diatur wungkul ku manusia, masalah tikah diatur ku pangeran. Lamun urang ngahianat kana tikah langsung samesana ngahianat kana palaturan pangeran, di mana manusia geus wani nangtang ka pangeran. Halieu, eta manusia teh kaluar tina ka percantanan jeung kayakinan ka pangeran. Kademok mamelang raisrikani ulah kitu, gelis ulah kitu, ari keur muk marido sanajan dicandung boro-boro ku hiji dua tilu ge mangga teh teuing rido nu aya. Sanaskadinya, mah mok sanaskadinya, sanaskadinya. Ya mah ada teh nu jadi salaki. Mereka bina-bina teuing. Aduh. Ka bina-bina teuing. Rema asa prihatin pisan, asa prihatin pisan. Sawios ada raka emok, sareng rayi Larasati mah da parantos ka kurung ku entik. Ha. Eta mani nasib. Nanging mangga galih ku salira ari Kakang Dipati teh sabaraha sasih teu aya di karaton teh sabaraha sasih. Mangga galih. Teu terang kana kawajiban nu jadi salaki. Apa dari kawajiban salaki teh ngusahakeun pamajikan? Ari lunta lila-lila mah ka bina-bina teuing. Harta bana mah moal aya saepna sadaya teh ngan ka mana-mana. Moal matak jadi sugem mah, tapi lamun hirup di alam dunya teu ngarasakeun nikmatna rumah tangga antara salaki jeung pamajikan. Duh. Masalah ngora teh moal balik deui di mana geus kolot mah. Hari raya masanes kadinya kaulanun melangkah salah kita soksion salah kita mati di mana menik ajal perlaya di mana mana itu panjenengan maraka mo mau ke sarwa wayar di pikiran makadinya kan kehe jeng eta mau ke kungsi di mana Kakang Arjuna muli sok dirampan kini di kantongnya sok aja surat eta mata kesel sama eta surat sacewirnya. Duh, disangka meureun emok teh moal beberes kana pakeanana. Teng teuing, ngeuna teu teuing. Lir pendek. Barang nuju raos nyarios sadaya prameswari Arjuna anu kasonong ing salebeting kedatu. Sapraptanipun kasurak denek wong pamager sari. Dayu. Daya saking penuh hengi-heng hastina. Arya dursasana sambun lebeting-selebeting kedaton Madukara. Ulah kaget. Sana Arya Dursasana sampun dumugi lenggah hingga pangkonan sadaya prameswari kersangan dika sang Sudewi Waras Srikandi. Haturan raka Arya haturan. Right. Syukur bagja kamayangan Arandika kasonong ing salebeting kaprabon aya di negara. Kabeneran. Nika ternyata ayah bari jeng awanu jadi salaki Arjuna layo iyo ekula datang ke ditisa gigirin. Kula ngalongok ka Arandika sakabeh.
sanyatana kulati hayang leuwih ngayakinkeun kana kaayaan Arjuna. Edina waktu ieu Subadra, Srikandi, Larasati kabungaha teh kulati bisa digambarkeun ku carita dume aranika nyata aya anu ngajadi pamajikan Arjuna sakabeh hiji lalaki anu saraka. Lalaki anu teu mikirkeun rasa aing pangkasetna, rasa aing panggagahna, nepikeun ka satilu-tilu pamajikan anu aya di karaton encan dinu sejen atuh ayeuna layeun. Aduh. Yah. Kula datang lengan sakadar ngalongok. Tapi kula datang ngabogaan karep, syukur lamun arani ka rido. Rido terido sang sudewe Larasati bakal dipenta ku kaula ayeuna. Naon sabab? Arjuna manusia saraka. Dumasar kana kasarakahan Arjuna. Nyanyata kula ngabogaan karep, arek dipenta ku kula hiji di antarana Larasati. Ari sabab Larasati teh kabogoh ti bareto. Papacangan tiba heula. Tapi kahayang kula sorangan. Larasati. Jigana kakarak ayeuna bakal laksana cipta ningati, sanajan anjeun geus boga salaki. Moal pegat rasa cinta pribadi kula sorangan ka Anika Larasati. Lamun can ka untung di pungkat tamang beas laksana ka piduriat moal bawa diri kaula pae ngajabana bugang. Molotot paribasana sabab can laksana naon urang dikarep ku diri kula sorangan. Aduh iung pikayung kurang ajar teuing sampean teh nyarita kawas jalma teh ngabogaan pikiran ha dianggap naon atuh waneut janu aya dia tempat lain ungkluk lain cabol lain wanita tukang dagang diri tapi kaula teh hiji istri anu boga salaki ulah dianggap jalma murahan di mana aya salaki sumuhun mi Gusti eueuh salaki luar tina hal eta kula teh mi banda anu liana tesudi Larasati lain kitu nyalampahna. Aduh ampun ku ngamak nu sakitu gelisna beki ngamak beki gelis Larasati paingan loba jalma nu kaedanan ka asup kula sorangan. Lamun telaksana ciptaning ati sakali deui kula teh bakal aja perlaya samemeh mangsa. Buharian. Ya. Entong kudu mumpang. Hai. Entong kudu mumpang. Kalayan moal aya manusia anu bisa ngahalang-halang. Lain. Kana naon anu dipimaksud ku diri kula sorangan. Ayeuna pasti Larasati bakal dibawa iyo ku diri kula. Tesudi, kaula mah tesudi. Ku dibawa ku sampean tesudi. Kaula teh jalma boga kewajiban boga salaki. Yah. Hiji diantara anak-anak yang dibawa ku kaula hiji. Tapi Arjuna moal balangsak moal sangsara. Ayah kene loba kene. Tapi kurang tehiji-hiji acan. Kurang ajar sampai itu kurang ajar. Wani-wani nyarita gitu. Ker Sri Kani lain matak atoh lengit taprame suari Arjuna hiji. Tapi Sri Kani tanggung jawab. Arya Dursasana ulah dianggap enteng ya Sri Kani ayana di negara. Sana dan salah kita ya Sri Kani jadi tameng dada negara kurang ajar ulah sambatkan ya ya lajeng bae Arya Dursasana ditobruk ku sangsu Dewi Wardika. Hai
kersana sanga Sudewi Waras Srikandi. Barang ogol begalan pate sarang Arya Dursasana. Dapuguh aya paribasa sanajan gagah dapuguh wanita. Najana sakti pangawakan istri. Najan tanda di medan perang dan lain lanang. Asor Sri Kandi di medan dan alaga ngayonan pangawasan Arya Dursasana. Bati jumrit maratan langit tur molohok mata simeuteun kajadianana Larasati dicanak lumpat ku Arya Dursasana. Yah, Larasati. Nitih wancin nu mustari dibawa lari, ningang mangsa nu utama dibawa lompat kukulayeuna. Uduh, kurang ajaran teuing. Adik mok Larasati kade, raye kade cilaka, atuh lamun ieu mah cilaka. Karaka mok cilaka kumata ngalwalarna karaka dipati Arjuna geuning itu Dewi Larasati di tanah lumpat ku Arya Dursasana. Yuk langkung saya orang unjukkeun bae ayeuna mah urang unjukkeun ka sadaya para pangagung amarta. Mana mata keuheul-keuheul teuing atuh ka salaki meuli teu aya pisana sugana rarasaanana piraku teu aya karasana aya kajadian di karaton model kieu. Tengah-tengah. Lir, pendek. Barang nuju raos nyarios sasumping na satria prenggentani Raden Gatut Kaca. Kersana satria pringgendani Raden Gatut Kaca sampun dumugi dateng arsa inga pangkonan Sang Sudewi Waras Subadra lan Sang Sudewi Waras Sri Kandi. Mangna denira harsa pangandika satria pringgendani Gatut Kaca. Putra dalem Gatut Kaca ngaturakan semah bukti kahonjuk kersa jengi. Buk pilih putra lengah kirang tata, kirang bahasa, kirang panata cologok. Agung cukup lumur jemar hampura anu ditadak kaulan. Duh, anak ibu Raden. Kaulan. Ibu tengah rasa bunga amarwata suta bunga taya papadana. Nyata hidup teh sumpinga dina waktosna anak ibu. Aya kajantenan naon kaulah? Sanyana aya kajadian tuang ibu Sang Sudewi Larasati. Imbar. Leungit tanpa lebi ilang tanpa karena diiwat kudur sasana ti astina. Anu laresib. Nyata kitu dapuguh ibu teh. Kaayaan awewe, kaayaan istri anu model kienu tebisa nandingan kana kaayaan nu jadi lalaki. Dumasarakan hal eta ibu percaya kasampean junggera lumaku susul kaditu bragramian gerak cangkalak gerak babandan tasik kurang ajar Dursasana. Bu, pamit konur putra panjenengan Gatut Kaca kaulan. Pringgentani Raden Gatut Kaca.
sakonuri puninga pangkonan Sangsu Dewi Waras Subadra dan Sangsu Dewi Waras Rikani. Abad lo mampat dedeling pertiwi manjat ing jomantara enit ing geganda uyati. Mangprung lumaku kau. Karena wiyat kesatria ya pengkundaan satria pengkentani Raden Gatot Kaca barang aningali ing gegana wiyati nyawang di awang-awang gunung tumungkul ningalian durjana dursasana anu jadi bapak maling maling larasati prameswari adipati ana breh katingali Arya Dursasana nyandak Dewi Larasati satria pringgentani Raden Gatut Gajah hante tatap pas ini deh nyirorot kadia pasar rumah kuna ngapujeng karya dursa. Putra dalam sumemah kepernawa apun tenuk kesuhun songong belengu madonging pangodas lira kerja jeng rama waing setengah ing marga putra temasan ibar tiangga margi kewajiban satria pringgendani Gatut Kaca rek sahabai manusana dimana jadi durjana di negara Amarta maka kaulah Gatut Kaca anda bakal muda agi perkara olit ya bener memang kitu teu salah ucap sampean Gatut Kaca. Ulah arek nyimpang atina kawajiban Andika salaku panjaga nagara. Bener kitu saha bae manusana anu jadi durjana. Tong borok dengen-dengen dalah kolot sorangan seperti diri kula pribadi anu wajib jadi udagan sampean. Iyo tapi dina waktu Gatut Kaca masing-masing urang boga pamanegan masing-masing urang boga harapan Andika ngabogan pamanegan jeng harapan yang kalak ngarantek kula dianggap durjana ku Andika. Tapi kula dursa sana mua rekmi ke Larasati dari udagan kula sorangan. Apun tenuk kasuhun jemar hampuran udi tanda. Dina dangat dia, sanes songong sanes belengong. Opami dangat dia, jeng ibu Larasati. Dipasrakan ka putra panjenengan Gatut Kaca. Anu tangko satria pringgendani Gatut Kaca masih kini ngagaduhan kebijaksanaan Romo Uwatia Sambuli ning sawang suli dina dangeti upami bae jeng ibu Larasati tri pasrahkeun deui ka putra panjenengan Gatut Kaca yakin bakal timbul hal-hal nu teripi karep ku uwa Gatut ku putra pribadi atinga pilih Gatut Kaca terserah Andika hai Larasati muar dipasrahkeun ka sing saha bae tapi lamun Andika rek nyangkalak jadi kalah taya bayan hai risikona kula mati di medan jurit ajal perlaya yang medan dan laga wulan upami kitunya cara ada kapaksa Gatut Kaca bakal gak ada mal tindakan tayap ayat Gatut Kaca ayat
satria pringgendani Gatut Kaca Leungiteun Udaganana. Sabab Arya Dursasana sakti mandraguna. Tetosane bojana kulit ganti sukma kadange dewa. Gatut Kaca konur lain kasor, tapi leungiteun jadi udagan. Nyata leungit tanpa bilang tanpa karat. Lamun kieu carana perlu dikaula unjukan. Unjukan ka sadaya para pangagung negara. Wah Prabu, putra panjenengan Gatut Kaca dina dangati kemenyan koneng kawirangan kembar. Bang Lus lampah satria pringkentani Raden Gatut Kaca. Kagurang atenen dahan dalam sim gesan sampereng caltuna dahan juang siang gesan alal. Sumanga orang gentos ia carios ngawiosakan wontening kedaton Indra Prahasta nukasonong di negara Amarta. Prabu Yudhistira praja ing Amarta kasonong lenggahing sitingil binaturata. Sinepa wonten sadaya para pangagung negara nanging hante kasonong Arjuna yo putra para ngapandawa. Pamedali pun sadaya para pangagung lumebet ing kedaton Indra Prahasta. Sadaya kadang kanca Pandawa, aya hiji perkara anu perlu dibadamikeun ku kaula Sena. Darmaji. Atur semebeti kahonjuking pangodanawa moalku Arya Warkudar. Jalik Sena, Raina Kula lan Satewa Lenggah Rai. Aduh, sumangga kaulanu. Mister Sal, Mister
Sewakana busana maneka warna Sri Tinoling apasewakan busana maneka warna
sebaka puspiteng Yahudianam yang pajrahing sarwaruk ma renggeng manik narawata. Mangga kersana sadaya para pangagung amarta kasonong lengah hingga sitinggil binaturata. Denira harsa pangandika praja ing amarta Prabu Dharma kasoma Prabu Yudhistira. Boko mas. Saderek kula sadaya Arya. Rauh adik kakang nakula lansadewa. Pangnaku kakang diangkir nyata kiwari. Salira diala atuh ayuna. Najan lain waktu anu tangtu merbayak salain mangsa. Dapuguh ieu teh penting kacida ku teu ayana Arjuna. Anu ngabalukarkeun sagala rupa hal anu perlu. Ngajadikeun telu mangsungna tah dumasarkan hal eta kakang teh istu butuh ku teu ayana Arjuna rai dedekan anu saleresna mah bawiraos emutan rai panjenengan apunten sanes bari mapatahan ngojay kamari majuna ieu nagara. Beresna sagala rupa perkara, lumangsungna sakabeh pangwangunan nu aya di negara, henteu gumantung jeung dumasar ka hiji jalma. Timulna teh ku apukah sakabeh manusa nu boga rasa kawajiban jeung tanggung jawab ngaronjatkeun ajen bangsa katut negara dina widang pangwangunan. Kitu bawiraos emutan rai panjenengan. Jadi ulah ngabogaan sanaran tur dumasar. Laksana segala rupa cita-cita ieu teh gumantung ka hiji manusa lain kitu emutan rai panjenengan. Apunten nu kasuh. Sanes rai hayang dianggap milu icik kibung dieu nagara nagih jasa sanes. Tapi panuhun rai. Ngawanguna ieu nagara tisage dengan memang sadaya para pangagung ngagaduhan alpukah. Tampi bocah angon di negara ngabogaan andil kana pangwangunan. Jadi cinekna sakabeh hamba rakyat di negara. Tinu alit dugi kanu ageung. Ti hamba rakyat dugi ka pamimpinna. Sadaya ngagaduhan andil ngaronyatkeun ajen bangsa dina widang pangwangunan negara. Itu. Sumuhun ku kakang ge kahartos memang leres kitu rai. Tapi mun sok komo bari jeung aya sadayana mah meureun dina urang ngawangun teh pikiran. Husu mikirkeun masalah pangwangunan apan ieu mah sadayana meureun kabagi-bagi. Sabagian pikiran teh kana pangwangunan. Sabagian deui kumaha ku teu ayana nu jadi dulu. Anu tangtu hal ieu bakal jadi pikiran urang sararea. Sedengkeun lamun hiji perkara, ieu pikiran teh henteu dihususkeun sadayana, bakal ngajadikeun hiji gangguan kana lumangsungna anu dipikar. Itu manawi. Yayi, ieu kakang Sri Betara Kresna ti tadi, kakang teh ngupingkeun teu wantun lebet. Lain kakang nyakcak jeung kurang sopan. Ngan dugi kalebah mana saenyana? Nuduju di badan tenken ku salira. Akang teh seuri dina hate. Masing-masing ngabogaan karat. Hayang. Aya dina benerna. Atuh yai praja negara Prabu Yudhistira. Memang leres yai. Di mana urang ngabogaan hiji pakarpan pikiran henteu tertuju kana eta masalah. Pamuhalan bakal alus hasilna.
Sebab beren masalahna pikiran teh dibagi-bagi. Tapi lamun pikiran orang nuju kana hiji perkara tumras kadinya sadayana, yakin hasilnya bakal hade. Sebab pinuh pemikiran khusus kana masalah eta. Atuh ayeuna Dimas adik Kakang nakula raus sadewa ngagaduhan pamandegan nu kelebadinya wajar. Rasa kasinggung meureun paraosanana dumeh Prabu Yudhistira nyarita kitu tah dilebah dieu. Sing landung kandungan sing lahir aisan nya cu. Itu. Moal aya basa hade lamun teu aya kecap goreng. Itu. Moal aya kecap amis lamun teu aya barangna anu ngajadi amis. Mulai hiji perkara lamun teu aya sabab musababna tah dumasar kana sabab musababna ieu urang sorangan sing bisa adil palamarta agung bijaksana. Kitu manawi bawiraos embutan pun Kakang. Tah atuh salajengna dina danget ieu. Bawiraos embutan Kakang kutaena tuang saderek Arjuna saya urang pilari. Lain ku masalah butuhna wungkul. Tapi naon atuh pingaraneunana lamun dulur leungitan pelebi ilang tanpa karana atuh lamun nyaba kudu aya bejana. Pan biasana geus di mana rek meuseu salira di mana rek tatapa Arjuna teh sok kawartos sakurang-kurangna diantar ku panakawa. Hubungan masa waktu-waktu sok aya bae. Tapi apan ieu mah parantos sabaraha lamina? Teu aya wartos. Wawartos oge henteu. Coba anu istu ngajadikeun ka Malang karingrang sok sieun kumaha onam apan maklum aya paribasa keur manusa. Manusa teh kasup leutik ringkang gede bugang. Itu leres. Bangga pikir ku sarieu. Lain ku masalah butuhna ku teu aya Arjuna sanes eta. Tapi nu penting rasa tanggung jawab urang nu jadi dulur. Wajar lamun aya urang geus sadaya luntang ngantunkeun ieu nagara milari Arjuna di mana aya. Atau lamun jumeneng perlu ajak mulih naon sababna pangna kabur atau napi lolos teu bebeja. Penting ditaro sabab musababna. Itu. Sabab ti sagigireun Arjuna teh mutlak adi urang, dulur urang. Arjuna boga rasa tanggung jawab kana gara sabab adipati. Ulah ninggalkeun kitu bae. Najar aya kepentingan masalah pribadi. Tapi hamba rakyat di Madukara menta pertanggungan jawabna Arjuna salaku pangagung nagara. Leres kitu pisan nu dipamrih kurai panjenengan. Lir penda. Barang nu juraos ngandika sasumpingna atuh nyatana. Satria Pringgendani Gatut Kaca dateng harsa hingga panggonan ieu. Sampurasun. Kulingan lawan aman nirayatan ngadaman sewo maang kulingan lawan dewa mangga kersan Raden Gatut Kaca sampun dumugi cumedok semembah kahingkang uak sadayana sami lenggah ngandika Satria Pringgendani Gatut Kaca. Wah. Putra panjenengan Gatut Kaca ngaturkeun semua bakti kahonjo kersa jeung Rama. Kula. Mas Putra Raden. Bungah Amarwata Suta Bungah Taya Papadan. Yen dina danget ieu sampean. Nyatana kasondong lengah hingga pangkonan ua. Tah kukituna aya naon cu. Awun kapiun. Wireheng dina danget ieu. Putra teh sajaunjuk kuning ya.
jeng bibi Larasati parantos di ayah di karaton nyata diiwatku jeng Rama wa Arya Dursasana ti Astin. Kukitina mugi agung cukup lumur jimar hampura anu ditadar angin barangku putra panjenengan dipegat lampah nak nyata putra tetiasa ngehasil kenaun anu dipimaksan kitu manawi kaulan. Mangga kersana atuh nyatana sadaya para pangagung saparantos nanampi laporan satria Pringgendani Gatut Kaca sadayana sami ngahuleng ngaraga meneng ngajentung ngahurun balung bingung temeng tungtung mana susah kaya sudana mangga kersana ngandeka Arya Werkodara Arya Bratasena. Lamun kitu si Gatot bisa ngalaksanakeun pancen jeung teu bisa nangkep Durjana can pantes Gatot Kaca diangkat jadi pangagung di negara can pantes diangkat jadi panglima di Amarta. Kukituna uhartina kaulah percaya ka Andika lenung Rama Dewaji sembahun putra panjenengan. Upami dina danget ieu putra dianggap teacan mampu. Kalayan teacan nyekapan kana syarat janten panglima di Amarta. Putra rido berjeng rela kaulan ngencageun ieu kalungguhan kanggo kehormatan Rama pribadi. Mas putra Raden. Kagagalan hiji manusia tur kajemaran hiji manusia teu didasarkeun kana kakuatan dirina manusia ngan sakadar usaha kana sakala rupa perkara tapi di lebah dia manusia aya nu ngatur nyata yang murbawi sesa ku dasar ieu bawiraos emutan kakang Yayarya. Tekedah diagengkeun ieu masalah, tekedah diagengkeun ieu pasualan. Ayeuna mah sae kieu bayar. Anu penting milari kasaseat. Kudu kumaha nya carana? Kalayan manawi sapuk sareng pamanegan pun kakang, saya utus bae atuh Abimanyu ayeuna ka nagara Astina. Kalayan taroskeun ka sadaya para pangagung nagara utamina ka Arya Dursasana. Naon sajana tujuanana anu mawi ngiwat Larasati? Wilujeng nyakseni nya Ucu. Nah, ya tujuan pribadi. Channelna Nanang Anggaraksa. Atau emang hal ieu ngajadikeun tujuan para pangagung nagara? Jengnya. Upami hal ieu ngajadikeun tujuan para pangagung nagara mutlak bakal nimbulkeun perang Bratayuda. Tapi upami hal ieu tujuan pribadi Arya Dursasana, masalah pribadi Dursasana sareng Arjuna. Sanaos bari Arjuna teu aya tapi bakal aya perhitunganana. Tah dumasar kana hal eta. Bawiraos emutan kakang utus bae aya masalah sawios. Putra di antarana kakang leuwih condong ka Abimanyu. Tur mas putra Gatut Kaca. Wayahna dina danget ieu. Salira ulah cicing. Kudu ngarona deui sakandaran milari. Bilih leres aya keneh Durjana di wewengkon di Amarta. Timbal. Atur ibu nuhun laksa ketika bingahan kaulanun kada kapertenan Rama waka putra panjenengan. Mas putra Raden Abimanyu. Kaulanun. Sumanga putra panjenengan Abimanyu. Wayah nak mas putra. Laksanakan pancen uwa dinadangeti. Jigra init bragramian. Ayeuna keneh salira kedah ngabujeng ka nagara Astina. Taroskeun sabab-sababna. Larasati dicanak ku Arya Dursasana. Ngiringan pangersa uwa moal bade baha kana tinimalan. Mangga kersana ieu sadaya utusan Abimanyu rawuh satria Pringgendani Gatut Kaca anu kedah rumaksa deui kana kaayaan nagara sakantenan milari. Durjana bok bilih masih ayah keneh di wewengkon Amarta.
Sadayana samia konuringa pangkonan sadaya para pangagung amarta sumedia tuminak ngelaksanakan pancen na masing-masing. Permios kawulan putra panjenengan wa. Betara urang antos hasilna di mas timalan kaulan mangga yai lumebet ka karaton ngiringan pangaresa lampahipun para utusan ti negara amarta mangga urang kocapkeun para pangagung astina kasonong ing salebeting kedhat haningali raja hing hastina Duryodhana aingkale hengkang raya Arya Dursasana rawuh hingkang raka Adipati Karna lan Prabu Baladewa. Pamedali pun sadaya para pangagung. Negara mun panujabi tiang api mahek walek baik ya ye Prabu pun kakang Adipati Karna ye api disam sesana hai sana linggih dina kembang ros mesak gagal meseraki geneng Thank you.
keraton Nalendra. Paksia Turyo tanah katon Alendra Destrata putra mangade. Paksia Turyo tanah katon Alendra putra ia mangadeg mangadeg Sulendra tanto juara mangga kersana sadaya para pangagung samiriung mung pulung di balairung bongkok ngaronyok ing salabeting ngependopo ing astina sadaya para pangagung maku kersana ngandika praja ing astina hengi Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra Tuba Raka Prabu Bala Dewalan Kakang Adipati Karna mangke sadaya para pangagung anu hempak merbayak saulah kaget kula ngumpulkeun lain dina waktu merbayak salain dina mangsa teh sanyana aya hiji perkara anu perlu kukula dibadami kena tuba. Rai Prabu, pun kakang Prabu Bala Dewa, anu tikinten hoyong terang naon anu janten marga nama wirai dina dangeti ngempakkan sadaya para pangagung, wartuskin ke pun kakang kain ayah naon yai. Laras yai Prabu, pun kita dari pun kakang peryogi dina dangeti terang, naon anu jadi sabab anu mau yai dina dangeti ngangkir. Ngangkir kasadaya para pangagung anu sami hempak merbayak selengah ingat pangoran salira yai. Terangkan ayana yai. Iya sanyata napang nakula ngangkir lainina wancite. Ngarasa dika dimas. Ngarasa bingung nu temengih tungtung susah manah nu taya sudana ari marga nu jadi lantaran. Parantos lami ngantun ke nagri. Lawas luntak di kaprabun. Nyata narama guru wikudron. Na'atumba. Dikantunkan kurama wikudron. Na'lir kaula nyata ina hirup sarwajeng dikantunkan kunyawa. Anu nyata-nyata kerdiri kaula lir ibarat lengit dangiang na'inagara. Sabab daya dihiji sepuh anu tiasa dianggopaku maha iwal timantena. Tadu masar kana hal eta. Atu kaula tena ngerasa bingung temangih tungtung susah daya sudan datumbal. Weciar menengara atinira. Iya juga ngawis mami lawana Sulendra salin pawarsa wejiar meneng-meneng lara mati ini era ilawa
ieu kersana sedaya para pangagung semehemeng panggalih. Marga nu jadi lantaran ngadangu dawuhan Sri Nata Praja ing Astina inggih Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra. Tak wayana kitu kudu kumaha atuh carana kamana urangnya kedah milarina. Sabab terus terang keur diri kaula. Teu aya naramawi kudrona kaula teh sarajeng kalangitan leungeun katuhu kula sorangan. Kudu kumaha atuh nyalampah kula ayeuna atuh bae. Isa gedengin leungit naramawi kudrona guru urang sadayana oge ieu diri kaula asa kuting ngarerenah ting hate naon nu bakal kasora. Iya ngawak leuleusa tulangna sani kula teh ayeuna. Aduh tobat kula ampun. Leles nyata ya hingga na diri kula atuh ayeuna. Aya kena paribasa lir kapuk ka ibunan. Ngalumu aya tanaga duyung ampun ya tobat leuleus ya naon atuh anu jadi panyakit ka diri kaula teu puguh rasa keuneunanna. Lain lesu kurang nyatu. Tangan pengawasa lain kurang dahar. Iya diri lain kena ku panyakit tapi hate rada seber. Lamun geus kena panyakitna model kieu kabeh pangaruhan kana kaayaan rada kula sorangan. Aduh. Rasa tepuku pinal anu dipikirkeun ku diri kaula oge naon anu anu jadi masalah. Ya tobah. Kudua kutilu ima jadina. Nu jadi raja katut sadaya para pangagung hemeng panggali kuta ayana ramawi kudrona guru sadaya. Ayana yaya Arya Dursasana bet gening kitu lampa. Aduh boa-boa. Boa. Lir pendek. Barang nu juraos ngandika sasumpengna. Utusan Tenagara Amarta nyatana Abimanyu Arjuna Putra lumampa dateng ngarsa hingga pangkonan sadaya para pangagung Hyastina sampurasun sang mata datan nirahi ngapa ngakonan ngemanti emalan sang mata
Raden, Abimanyu haturan nulo jangan sumpi ngemas putra. Wah, hature bunuhun laksa ketika bingahan. Wireh dina denget iya uwa parantos ngabagyakin ka putra. Ari anu jadi maksad wireh putra denget ilu mampad dateng arsa inga pangkonan jeng rama uwa tetaya sanes. Ka utusku sedaya para pangagung amarta nu kasonong di nagara. Ari margina sadaya para pangagung amarta teh denget inuju hemang panggali. Kulengit na tersajeng ibu sangesuk Dewi Larasati. Nani ngedina danget iya numutkan katerangan tisadaya anuninya. Tiaya najeng ibu Larasati. Dilantarankan diiwat pura ma'uwa Arya Dursasana. Itu manawi kaulanu. Atu Arya Dursasana barang ngadanguk itu. Meh luncet tina si tingil. Meberkan dampal panangan sejadi tiba anak kena ka Abimanyu. Ari marga nu jadi lantaran bisa gedengin kaget amarah kaki lagi gila nyangka-nyangka nu teuni. Abangsat kurang ajar. Hah? Ngomong terdi ungang-ungang dianggap aing manusia conman taka, dianggap aing manusia camplak bangsat. Kekekekekekekekeke hai lemit iwa eta nyarita teh yai teu kenging kitu Dimas ti sagedengan ieu teh utusan ti nagara apa ieu teh saha ieu teh. Masih tunggal putra urang sadayana, Abimanyu putra Arjuna. Ari Arjuna sadarek saha? Wilujeng nya sadarek salira. Cu. Di channel Nanang Anggaraksa. Aing kurang ajar. Katengahna hate, teu kahalangan ku kecap anak, teu kahalangan ku kecap dulur. Sanu kurang ajar karya Dursasana, hayang dicabok beungeut ku aing bangsa. Tuh. Hah? Nyangka-nyangka ka aing maling. Hah? Nganggap hina kurang ajar. Ya bangsat dianggap aing telaku kanu sejen. Aing nyaho kana masalah bener. Aing teh kudu maling pamajikan dulur jeung batur kurang ajar. Oh, hah? Bangsat. Ya paingan aing teh ngeunah hate ti bedug subuh. Aduh. Hah? Ya mana horeng bakal aya nu ngarurusuh? Ya mana suluh? Ditibankan karena kuluna ayuna kurang ngajar. Ya Yayi tenang Yayi tenang. Mas putra Raden Abimanyu gaulanun wa kumaha ieu teh salira teh nyarita teh laras kitu Raden dawuh timalan kaulanun. Aing teh rumasa kurang ngajar sia bangsat. Ya aing sangka maling. Lain hai. Kurang ngajar. Iya. Wani-wani ngomong gitu patut. Iya. Nanging gitu numutkin katerangan. Nyata tikersa jeng ibu sangesut Dewi Sri Kandi anu kasondong di kedaton mangsa harita. Wah, mugia tejanten bendu. Ya ulah tejanten bendu aing pasti bendu bangsat. Aing teu rumasa aing teu tumari mah kurang ajar, ha? Ieu budak camplak cucunga ka kolot. Ha? Aing teu ngeunah. Ngapain? Terus mana ini? Ya ulah dihalang-halang dirujak ya budak kuainya. Kek, yai. Dia atuh hemutan kakak. Upami laras-laras dina danget yai terumaus. Yai tengah lakona. Karena naon anu dituduhkan kasalira.
kusadaya putra Pandawa. Saya nama urang samimiang we kanagara Amarta yeun. Bawi raos emutan kakang kieu bae rai. Upami yai dina dangat ieu benuk kitu sapapaosna. Bakal ngabalukarkeun timbulna hiji perkara anu teu dipikahayang ku urang sadaya. Malah moal-moal hal ieu teh bakal merembet kana masalah nagara. Naon margina dieu teh utusan eukeur manu jadi putra? Upami yai leres henteu, ceuk akang mah secara kesatria. Anu disebut satria teh lain wae rap non rupana kasep. Lain wae jalma nangora jeung pertengtang bisa carita lain eta anu disebut satria. Jalma nu daek nyang hareupan kana sagala rupa perkara lamun nya gancang menta dihampura, lamun henteu buru-buru salsegeun. Ulah ngagugu hawa nafsu anu teu puguh. Kukituna batan yai seueur saur anu matak nimulkeun kana hawa nafsu ceuk akang mah mending urang miang we kana gara amarta yeun. Saya jelaskeun ku yai di ditu. Rek percaya rek henteu gumantung kana katerangan jeung milik lahi dina lebah dieu. Tah. Kitu emutan akang upami leres henteu. Iya. Dedek madu. Hai. Iya, dedek busung. Teu maling. Ya, paingan hate tengeuna hay. Ya, tobat. Tobat. Parantos jadi teu kada diangemutan ieu perkara. Ayo Sam yang bae sareng agan. Lamun kitu nyata bener. Urang ini kamar tarik dijelaskan kukula ayeuna. Temaling kula temaling. Sumuhun yai bangga. Kersana adipati karna. Nyarengan Arya Dursasana ti Astina ngabujeng ka nagara Amarta. Kanggo ngajelaskeun naon andiri tuduhan kadirina pribadi. Disangka ngiwat sangesut Ewi Larasati Prameswarina Arjuna. Mana ya iseng kakang lumamba? Oh, ini ringan salira. Ala dia. Panjenengan doa nai. Tobat timbas adika kang didoakeun sing angsal dama. Ulah ya hal-hal nu teu dipikar petimbas. Ai pamit kana rai panjenengan nikah. Mangkit mari dinarapi. Ya banu tumiba toba. Arya Dursasana kairing adipati karna pingkalih Abimanyu. Orang tenen di handaleun sieun geusan sampeureun tuna di hanjual siang geusan alam. Mangga gentos ieu carios ngawiyosakeun wontening. Aing satengahing alas pawana. Uy Kudrona. Anu lolos ti karaton luntang ngantu nagara. Nuju meneku mujas medi ngabrantang ka nomor beng alam dapi tuluna yang agung. Anu dipamrih milari kasucian diri, sangkan tiasa ngadeuseukeun raga kalu kawasa.
manghar salumamban nyatawi kudrona. Jan ngarasa sampurna diriku lah. Oh, ari ilmu lahir ger kapentingan dunya da puguh ngaranna ge pandita ulah. Tapi apa nanu penting mah manusia teh kudu bisa baboga bawaeun balik ka alam akhir. Alam anu bakal kasorang ku balarea. Tuh. Ulangan ungharti ari akar-akar jati tuh ari pucuk-pucuk tiwu tuh nganung harti ari ngaran pandita ari lampah ewah-ewah sarwa jeung-jeung jalan kana talajak anu teu bener tur bakal nuturkeun jalan tungara di dunya jeung di alam akhir bakal kasorang. Iyo kaula teh nu teu dipikar. Darumasa hirup di alam dunya leuwih keneh lamun leumpang deg-deg kana masalah dosa. Batan urang kana bener. Da sok santeuna leumpang teh beureun loba teh nyeuweun. Lamun nya hiji perkara anu matak maksiat kana diri ieu teh bakal ngarugikeun ka diri. Tuh. Jeung aran langka manusa bangsana keur leumpang salawasna eling ka pangeran. Adoh, ieu we anu ulah disorang ku sadayana. Di mana lampah di alam dunya setiap urang napas sing eling kana kaagunganna pangeran. Ieu sababna kula teh rumasa geus kolot hayang ini nyungsikeun diri kula bakal menepungkan agung. Yeah.
pandai kapungkur akan pajau kiwar imah pake pandai nu. Drona inang buat balad jaya karape karena sanjata ya pada lumunur korawa pada lumayu mangga ieu kersanawi ku drona anu kasonong ing setengahing marga maksad ngisat salira nyepi diri nu dipamrih kariduan Gusti ngisat salira anu dipimaksad sangkan dipirido gelar di alam dunya kunu kawasa mangga kersana ngandikawe ku Drona aduh rasa hate can sampurna anu mata kula luntang antun nagara sabab terus terang bae moal aya anu nyaah iwal ti kula sorang kitu saknyana nanging ngebarang pandita Drona kasonong nyatana di tengah alas anu ya tengah alas teh nyata ngocor walungan nu herang acain Drona nutup karena cai walungan nanging anu kacidang ngarasa kaget sabab aya anu ngangklung babatang manusia lajeng bae wi ku Drona ngolosod lungsur ka walungan ana breh katingali anu ngangkleung di walungan ti iwal ti Sangasudewi Larasati Rameswari Arjuna anu parantos ajal perlaya mangga saharita mangga kersana ngamika aduh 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 bae cilaka ya geura cilaka ya anak kula aduh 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 geulis Larasati aduh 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 ieu teh pamajikanana murid kula Arjuna anu teu asa jeung jiga ka Arjuna meureun kula teh lamun ka Arjuna asa ka anak ieu teh asa ka minantu kula sorangan aduh deudeuh teuing cuh deudeuh bageur deudeuh ieu aduh kunaon atuh ucuk teh kunaon nepi ka di tengah alas kieu Sangasudewi Larasati digulang gaper ku panita Drona dibula kabalik dipariksa mangga saharita da bubuhan kuih ku Drona teh asa ka anaka pribadi ka Sangasudewi Larasati Rameswari Ki Arjuna Adipati Madukara nanging saha
anu aningali ing gegana liati. Kajabi nyatana satria pringgendani Raden Gatut Kaca. Barang ningali wiku Drona anu juga gelang gaper sangsu Dewi Larasati. Satria pringgendani Gatut Kaca di awang-awang anu nyata awas paningan. Amarah kak gila gila. Lajeng lumungsur dateng harsa hingga pangkonan wiku Drona lenglar. Kato ara iri aningali satria ya pringgentani Gatut Kaca lumampa. Gatut Kaca ngandika grot gentem kadia macan ilang baya metune Brahma Pati. Teleng emang bulit sulintang gedag damar kangen. Upama tadi kaula can bisa ngayakinkan. Upama tadi nyatana kaula can bisa nganyatakan. Lamun kitu carana. Nyata-nyata nunggis bisa ngalah nyawa kersana jeng ibu Larasati. Iwalti kersa jeng eyang pribadi. Ada. Aduh. Tenarima upami ama dituduh ngabunuh. Tenampi upami ama dina denget ieu ngalapati Larasati. Saleresna ieu babatang Larasati ngangklung di ieu walungan. Amate bubuhan kanu jadi mantu atawa kanu jadi anak kapaksa ku amate di sanangan. Satria pringgendani Gatut Kaca. Tina wakti mual arek alangnya kumapalang. Nyatanya tiwalti eyang pribadi anu bisa mencela putra mencela putri ganti sukma kadengnya dewa. Dumasar kana ayana Larasati didampal panangan eyang pribadi. Nyata-nyata eyang anu parantos. Ngiwat ibu Larasati ayeuna kene kersa yang dicangkal aku Gatut Kaca kersa dicangkal aku Gatut Kaca. Ada ari teu bisa kula mere hiji katerangan arek ditanggapina ke halaanan Gatut Kaca bo asa nyerita aing kaula lamun dituduh kitu. Aduh gagabah gagabah ieu teh lain jalma lain pandita anu sakatiga kaula teh patilu moyaan gitu. Lain pandita anu kitu bae. Anu nyaho kana alang ujur aturan jeung hirup. Gagabah nyangka kana henteu. Aduh. Iuk. Moal tiasa mungkir di bukti ayaina. Mangga kersa ditalian teu kersa ditalian. Gatut Kaca amarah kaki lagi. Gatut Kaca dina mangsa gunayuda ngaladenan pangawas sawi Drona. Dabubuhan Gatut Kaca teh eukeur mah masih ngora pangalaman tacan nyata seueur aya mah. Ngaladenan wiku nuluhung kel mursi nu sugih ku pangarati panita nu loba pangabisa. Gatut Kaca lir kapupuh bayu kasor ing medan danalaga. Barang Gatut Kaca ngarawaskeun pangawasahanahan teu tiasa ngungkulan Sang Wiku Drona. Kabat ngamah kacomantara saja onjokan kasadaya para pangagung amaran. Gagah
sajan rengkot model kieu. Tuh. Eleh sote baheula ku gana manah bobohan ku ditipu. Tuh. Ari tempo kieu mah heulaanan keula. Gagah. Itu. Kulama kieu sote nyandangan bubuhan ka anak murid. Tuh. Pamajikanana. Cenah meureun puguh nyaho nu jadi guru ka ayaan kieu naha bet dianteum pan serba salah. Tuh, gagah. Itu gagah. Bah nyangka ka nu nya. Ka nu henteu. Aduh. Kumaha ieu mimitina bet kieu teu ngarti. Di sagedengeun ngaladenan Gatut Kaca anu amarah ge dah kula dengan sakadar nangkisan unggul. Ari ngalawan mah henteu uyuhan ku leungeun sabeulah ditangkis. Duh. Da cacakan lain wiku nu luhung ku elmu aki-aki nu geus sugih ku pangarti. Loba pangalaman ti baheula cenekna mah geus seubeung ngadahar uyah. Ba. Toing. Duh. Ngan untung we untung. Apan ari Gatut Kaca teh kaceluk ka kandang ewu ka koncara kajana loka ka jamparing ka angin-angin sohor. Tuh. Tuh. Malah si Aswata mah di mana diadu jeung Gatut Kaca ngan disemesan terus. Tuh. Mae teu ngalaman meunang di nol. Aduh, kumaha ieu lah rasa ti kajadianna nepi ka jadi babatang kieu, Bo. Ampun. Ampunnya kiting. Wah, aduh. Lir pendek. Barang nu juraos ngandika. Sasumpengna Adipati Karna lan Arya Dursasana. Barang Arya Dursasana aningali nyatana atuh Uwi Kudrona nuju ngegulang kaper Sang Sudewi Larasati. Amarah kagila-gila bangsat anu disangka aing tapi geuning ayeuna aki-aki tujuh mulut paingan lolos di karaton kurang ajar. Mana horeng ngabogaan pamaksudan kitu patut ngaruruksak ngaran kula meureun mana kitu malih warna jadi kula sangkan kagorengan namlah tidiri kula kurang ajar di podangan jorna. Aduh rupa-rupa geuning. Rupinya. Aduh. Mani bakbek eta peureup kana beungeut. Tinggal geger kitu. Cacakan lamun lain kolot nu pinuh ku elmu. Be. Ambe. Peureup sakitu gedena. Apaan Arya Dursasana teh sohor. Awak gede. Alah. Peureup gede. Irung gede. Aduh lamun lain dorna cilaka. Eyang. Saha ieu? Aduh geuning anger Adipati Karna anggu. Nuhun. Nah teu era kalakuan dorna model kieu. Paingan atuh lolos ti karaton. Paingan atuh lunta ti nagara. Lamun boga rek boga tekad kieu mah pantes we jeung pajak. Di nagara mah geunleung reueus. Ngarasa hariwang. Ngarasa rempan. Ku teu ayana dorna. Mang melangkeun. Kulantan kuluntana dorna sok sieun kumaha onang. Geuning mana horeng mang kelukna. Ngabogaan hiji pamanegan anu teu unik model kieu. Anu leupasna ka kolotanana. Kurang ajar lampah wiku model kitu. Aduh agung ke kumaha ya teh kumaha. Entong kumaha. Entong kumaha. Apaan sat. Ayo. Ya. Anak kami dokter. Entong kumaha. Entong kumaha. Kau lah. Anu disangka-sangka. Ya wirang kula wirang nyaho. Kula disangka maling. Kula disangka ngiwat, tapi buktina lain aing deuleuh.
Kurang ajar wiku aki-aki tujuh mulut ludes ya ku aing ena. Bangsat. Hah? Cincang aduh. Bangsat teh. Make uang aing deui. Uang aing deket aing. Aduh, aduh. Ah, kurang ajar. Ulah dihalang-halang kakang Adipati karena bakal diludesan ku diri ku lain. Nanging barang Arya Dursasana bade nubruk kawi kudrona. Sasumping Nasri Betara Kresna lan Satria Pringgendani Gatut Kaca. Kehelanan ieu kaula Sri Kresna. Hante kudu kitu. Kulantaran di dieu aya dua tuduhan anu mutlak teu ngarti diri kaula. Tadi Gatut Kaca nerangkeun. Keur mimiti mere laporan ka sakabeh putra Pandawa. Yen anu ngiwat teh Arya Dursasana kari-kari ayeuna geus aya di ieu kajadian teh dorna. Mana atuh anu bener? Tuh. Ayeuna mah kieu bae. Mikir kaula. Larasati kukula bakal dihirupan deui ku Kemang Cangkok Wijaya Kesuma Ageman diri kaula. Anu bakal jadi syarat. Di dieu diri kaula bakal menta katerangan anu pasti ti Larasati pribadi. Sabab moal anu leuwih jelas katerangan iwal ti Larasati anu ngalaman dibawa ku jalma, nah ku Dorna atawa ku Arya Dursasana. Leres teh. Lamun ke Larasati anu nerangkeun yakin benerna. Sabab teu ngadenge ti saha teu ngadenge si ti saha, lain ti saksi anu sejen tapi saksi mutlak pribadi Larasati anu ngalaman kana kajadian. Teh Hardi. Ya buktikeun bener kitu. Tapi diri kaula ayeuna geus ngabogaan kayakinan. Anu nangkep nyata anu ngingingingingiwat maling iwalti wiku Drona anu kayakinan Larasati geus jadi babatan geus jadi mayit aya dina dampal leungeun wiku Drona. Ceuk kaula mah ayeuna. Leuwih hade urang penta pertanggungjawabanana. Atawa pangakuanana Dewi Larasati. Satuju lamun kitu. Aing nyata dedorna nu salah eponcit. Allah. Cantang tu sarajan dorna keur ngagugulung mayitna Larasati. Aduh. Ama-ama agung wantun sumpah. Wantun sumpah. Aing mah urang buktikeun. Lajeng bae atuh nyatana Sri Nalendra Prajat Dwarawati Sri Betara Kresna. Anu ngagaduhana ajimat Kemang Cangkok Wijaya Kesumah Kasiatna. Tiasa ngadamangkeun anu teu damang mulihkeun di kajati mulangkeun di kaasal mun manusa teu aya nyawa deui tacan pastina. Tiasa mulih deui waras sapertos bihara bihari deui. Mangga kersana diungkulanku Kemang Cangkok Wijaya Kesuma Sangsu Dewi Larasati dikresakeun gugah hirup sabiasa deui. Sarene amun saeunya amulilir ya marabangun ingin penasare sakadapan sarene amun saeunya Sudah lara
sati gugah bari gigisik. Anu tekinten ngaraos kaget marga aya di sisi walungan. Terus sadaya para pangagung aya di pangkonan Sang Sudewi Larasati. Nu tekinten ngaraos ngenes baringan res emutanan. Raka Prabu, Rai panjenengan Larasati nyangakeun semah pangabakti. Nate disangka teuing geuning Rai teh aya di tengah alas model kieu Raka Betara. Geulis Larasati adi kakang. Tembi anggo nangis yai ku kakang parantos kamaklum nanging priyogi yai ngawalar kana patarosan kakang ayeuna. Sumangga kelanu sumangga kang. Mugi yai nerangkeun anu salarasna kakang. Ulah dibuni-buni, ulah disumput-sumput. Saujratna sabenerna yai cumarita naon antos kaalaman ku diri rai pribadi. Tuh. Bada tumaros naon kaulanun tumaros naon. Iya ieu teh ayeuna aya di tengah alas sanes. Timalan kaulanun. Acuk bararaseun dawuh pangandika. Iya ieu teh ngangkleung jadi babatang. Gusti. Kitu kaulanun Laras, Raka Betara Laras. Cing ayeuna kakang sejatumaros. Saha anu tos ngeluat yai? Tur saha anu ngalapati diri rai? Anu parantos ngeluat rai panjenengan iwati Arya Dursasana. Yah, terumasa sati. Yah, sumpah naon diri kaula tobat. Tuh, cayan tuh. Cek mama ge. Ari mama masa kadarna nulung kanu jadi anaknya nangan ngangkleung di tengah walungan. Tuh. Beuning nu boga hadasna mah nu popolotot ka ama. Tuh. Mane asa aing pang bener narek nuruy. Tuh. Pamata ngajarikeun negna hate. Nah. Tuh. Tuh. Pandi lebah dia matak nyeri kana ati. Tuh. Tuh. Cing. Rek mungkir kumaha Arya Dursasana. Mutlak jenisna pribadi. Anu geus ngaku iwati sampean anu ngalan nyawa jeung iwa. Rek kumaha ayeuna. Toba. Sabi. Obat. Ya, kakang adipati karna. Tobat. Teu bisa nyarita kula mah yai ayeuna. Teu sangka bakal kieu kajadian. Atuh kudu kumaha carana dangeti Raka Betara? Okir. Kaula masih kene mere hiji kalaluasaan. Lamun tiaknya mah henteu Arya Dursasana teh ngiwat Larasati. Jeung mateni Larasati. Ayeuna kene Arya Dursasana kudu bisa neangan manusana saha asanya. Saha sanya. Cing. Saha anus kumawa. Saha kira-kira nanya. Ya elamun kitu kula ngaturkeun nuhun. Ya ekula bakal init. Ekula bakal lunta. Ekula lunta rek neangan mangkelukna. Tapi. Lamun Arya Dursasana teu bisa mangikeun. Manusa anu ngalanya wala Larasati.
jeung nyuwat Larasati di negara. Lain kaula tinyah dedeh ulas jeung asih lain di Raja Tega. Kapaksa dina lebah dia Arya Dursasana bakal dihukuman ku Putra Panel. Tuh, gini. Ya, kulama memasrahkan diri lamun gitu, hai. Masrahkan diri. Diidinan ku kaula. Sakseni ku sadayan. Oge wi kudrona timbalan Agung Iringan Pangarsa. Atuh mangna kersana Arya Dursasana kabat lumampat tumenak sajami harsa saha anu ngiwat nyatana. Selampahna Arya Dursasana anu sejam milari manusia anu parantos janten durjana anu istu dirina nu katempuhan ku lampah eta manusia kagurang atenun dihandalun siang gesan sampurin cantun dihanjuan siang gesan alagi sumana orang gentos ia cereos ngayosakan wontenin per para pangagung negara utamina putra-putra Pandawa nusanesna kasondong lenggah atuh hinge setinggil pinaturata sadaya para pangagung anu nyata dinadanget ieu kasumpingan sana Sudewi Warasri Kandi nu saja unjuk uningan nyatana. Rayi Arya ngakula rauh sadewa ninggih salira geuning hati akang masih kana aya hiji perkara anu genten emutan sok risi alam kajadian anu dipikar daun pangandika urang samingan teh banget ieu nyata neraka Betara Kresna rauh Mas Putra Raden Gatotkaca kumaha kacantenanana syukur lamun Dewi Larasati tiasa mulih deui. Ia menepi karatku kakak lain. Bye.
Karena busana maneka warna, sebab puspi tengah hudianan yang apa jerahin sarwarut marengan manik narawa apa mangai kersana sadaya para pangagung amarta anu wuhuh bingung temengi tungtung mana susah taya sudan ari marga nu jadi lantaran larasati tiacan aya laratan marga tiacan sumping nasri mata praca duarawati betara keresna kersangan nikah dharma kesumah bopo mas ayi danget iya kakang tetuleh melangjing ringrang soksin ayah hal-hal anu tedi pikarat nutuni baka utusan ekir ma ekir nu jadi adi Arjuna dugi kaki warita ya mulang ditambah deui atuh ayeuna Larasati leungitan palebi oge utusan pala putra sadaya Gatut Kacaran Abimanyu nyata teu acan aya laratana lir pendek barang nuju raos cumarios sadaya para pangagung amarta sasumpengna sangsu Dewi Wara Sri Kandi unyuk uninga kasadaya para panagung. Raka Prabu tiwas, tiwas, tiwas. Aya naon deui rai? Cilaka, cilaka, cilaka. Cilaka, kaulamun cilaka. Cilaka kumaha? Raka Mok Dewara Subadra teu aya diiwat ku Kudrona. Beuh. Hiji masalahna can sa sek geus timbul deui
nutumiba ka kulawarga Arjuna atuh ayana gitu. Barang nuju cumarios kitu sasumpingna Arjuna putra Panengah Pandawa. Datang ngira ingat pangakona datang ngira ingat pangakona srinana mangga kersanangan dika dharma kesumah Raja Amarta pokomas Yai Pe, Yai Arjuna, Adi Kakang, kelanun, Rai Pancenengan Arjuna, nyangakeun sembah pangbekti lan hapunten kasuhun, wireh Rai teh tua wartos kasalira langkung tipayun, sejang ngisat salira meseh diri teh kaula, geun kumastalah kitu. Tapi nyata dina waktu ieu kakang teh ku ngarasakeun bingung teu mangihtung-tung susah nu taya sudana dilantarankeun ku teu ayana Prameswari salira Larasati nu leungitan probih diiwat ku Dursasana kalayan denget ieu kakang kenging dilaporan masih tituang Rai keneh yen Subadra teh nyata leungitan pelebih nyata guru salira pribadi anu niwatna Pandita Dorna kitu sanyatana Rai uwe jiar meneng lara ati mera uwe jiar cugana wismami lawan sulen rasalina pawarsa Arjuna barana dan kitu ngahuleng ngaraga menengah jantung ngahurun balung wuh bingung temang hitung tu mangharsa pangandika Arjuna lamun tiamah nyara mah guru nepi kaki itu beasaku tega kadiri kaula Sri Kali bojokakan kumaha seres kumaha kumaha atur ingkang kalau setengah gaduhan para osam baik cing atau alibadi ngantun genti wawartu selas supada si ayite gampil nyusul nah kapan alitu saya kajan tenan kima berenjan tentang awal resadaya ngari wuhkun ngari wuhkun ampura kakang Rai ampura kakang nyadapu waritos kima kumaha atau kumaha mangga geura ieu Rai malain atoh sarjan kamaru oge ari leungit kieu mah tanggung jawab naon teh hartina na engkang cing atuh kumaha atuh ayeuna carana tong kudu make bingung disagigireun hayeuh urang pasrahkeun bae ka Yang Murbawisesa apan urang manusa ngarupakeun hiji kawajiban kudu ngihtiaran kitu sanyatana pamaksudan kakang hayu ayeuna mah urang teangan bae hayu ayeuna mah urang pilari kamana nyaluntana eta durjana sadayana para pangagung amarta sami kabat memampah miharsa kakang Semar abdi amuing aya weh aya beki eta maling pamajikan batur beki oi ai daging kana maling nya jigana teh mani asa jadi daging amu dalam nuduh ka juragan Subadra kitu laku mata sejauh tekanan kalah atuh tepi pamohalan juragan Subadra laku gitu kaya ulat kana kitu mata koh mau juragan Larasati mah jauh yang
Eh, ari bapak sok ngalantur ngomong deh. Eta apa? Pokoknya mah pak, ayo nama ulah nebak jurig nu teu ka deuleu. Nu maling juragan Subadra jeung nu maling juragan Laris Sati mah. Juragan Laris. Pokoknya mah lebah dia mah uingnya geus teu bingung atuh. Akang rek nuduk asa coba. Ih. Ari maneh aya aing buka salangka bolong aing. Ah, naon teh salangka? Weh, sangkala. Ini sangkala. Salangka. Nya sangkala. Sangkala. Nu bolong. Heeh, kitu. Apa buka panarawangan? Naon? Panarawangan. Oh, iya. Heeh. Pokona kumaha we tomo. Ye. An? Urang mana ye teh? Oh, biasa Sumedang. Nen. Duh. Kabupaten Sumedang mah. Lemurna. Ya lemurna mah resmi. Lemurna mah abang we. Dah nyak. Aduh, batuk euy. Nya batuknya an. Kamari sih ngadahar domba. Wah. Mesti di bonjit deui dombana. Oh. Ye, yeah. Ah? Yang minum jo. Ah, yang ngoyong lah. Waduh. Banyak, oi. Nikmat. Mulai yang nepangunah-unah, nek. Lama minum ciki. Ah. Ampun, ah. Yo. Ter. Wah, aku masih is. Cagur. Ho entong timuruan wae kitu. Ah. Ijo. Iyo. Eye. Wah. Amanatnya ka api. Api. Pamulikeun eta kitu. Pamulikeun kuda lumping. Ah. Keur soto. Maboro. Aduh, aing mah mah burung ari ngomong sok ka mana we kejeburna. Batan ge batur keur pusing-pusing. Ya pusing naon deuleu ilaing? Pan urang teh menang pancen kudu milari juragan Larasati, juragan Subadra. Lah, najan menang geus lain ada moal batak jadi seubeuh aduh. Mun kitu sugan diteangannya ku urang juragan Subadra teh keur aing dah. Oh, bukan itu benang kurang, tidak panggil hijau juragan Arjuna kop cepot sia opat tuting. Oh, tuh. Oh, kang awulan kon. Pantas gitu. Itu dah, nah. Kurang lima. Nanti kita dilebah dia mak, aing mak nggak stok kudu makai pusing-pusing. Kapangih nuhun, tidak panggil paduli. Kerain mak. Ini kan hubungan gitu ah. Eh, naon sebab nang ayah capek na wungkul dadi oi. Ah. Naon capek. Capek nu mah pikir ulang gede-gede ban ongkos mah teu dibere pan. Heeh. Piraku Kang ah. Muset deh. Bayar di kolomo anak muni. Wah, itu suka anu ka kitu. Si Allah teuing hirup ari geus ngalaman kieu ye. Paralway atuh. Tapi eta juragan Arjuna najan pemajikan loba ge ari anu nyokot masalah sahijina amek we nya. Heeh. Ya mun aye gitu teh boga pemajikan dengan hiji-hijina. Cokot batur kok. Heeh, eta pemajikan teh awewe lalaki euy. Ah, ieu teh ngasoa. Istri ah. Pemajikan ente. Oh, ya syukur hari awewe emang. Percaya. Linek. Percaya linek ngan ente aing pahili. Pahili kumaha? Lamun nangtung jeung maneh. Lain eta teh pemajikan si Eye, lain bulu bitisna kitu. Aduh, akal teh eta kitu. Akinya. Ngareneng harita mah. Ngobrol di ditu. Ngana? Di ditu. Oh. Ditinggalian da bener asana teh sing. Ngana? Sana belum bitisna. Iya eta. Bagja leuleum pamajikan loba bulu bitisan. Ye. Milih. Agung atuh. Agung milih. Buru-buru we serahkeun. Ye.
tentu bagus lah. Ya ya ting. Ya ira hari pepegatan aye. Ah, mati asa. Ah, mau ari anak sabar hiji aye teh. Eta nu bet mun panggil jero irung eta anak aye. Ngasuhna manehna mah ye aye. Ari anu sok diasupkeun ka jero beuteung mah ka kulitna eta mah naon teh kanguru. Ah, nya kanguru mah dina beuteung kantongan kitu kuna aye aye budak sok diselapkeun kana irung. Itu budak badminton di jalan. Ya lo, ngajan gitu ge bahagia ya. Bahagia wae. Tapi gitu nya sugan jeung sugan eye nya ho. Mangas deul ulah sempal ka biguyon jang. Itu geuning dudungan urang geus jauh. Ngeran juragan abdi mangaji sim abdi sedang giringan ka salera paduka dalem. Datang semar orang jangan di mana manusia anu geus kumawan jadi durjana lawan prameswari kawula bangga mun bangga sama sadaya para pengagung amarta
sami budangan tun nagara sejak milari durjana anu pantos nguat sang Sudewi Warasubadra. Mangga sadaya samia lumampah asup leuweung kaluar leuweung nipir-nipir astri balulistir. Heung urang atuh nalampahna sadaya para pangagung nagara. Sumangga urang kocapkeun atuh nyatana. Ieuh uli kudrona anu parantos ngiwat Subadra. Nanging sanes Sudewi Warasubadra sanes bade dipicinta. Diiwatna nyata kuwi kudrona sejak diala nyawa. Sabab hate barisi sirik-sirik ka Arjuna. Arjuna anu teu oleh dipibogoh ku sadaya wanoja nu aya. Eukeur mah kasep rupa katamah nyaloba harepta. Tur luhur pangkatna Arjuna. Kersana lajeng bae sanga Sudewi Warasubadra disiksa di kaya-kaya kuwi kudrona. Kaniaya teuing awiku nah geuning batkula teh disiksa model kieu. Anu ngahaja? Ngahaja rek dia ala nyawa. Hah? Moe di anjeun kaniaya sakit ya tong kaniaya kaniaya karunya ampun ampun awiku ampun kulateh ampun anak teu disangka teu ngageuning awiku teu ngagaduhan emutanah kitu tong mah tong ayeuna mah geus kolot ge lain bogoh. Lain salat. Sanajan bari jeung hate hayang da puguh tanaga geus eueuh. Yo. Ayeuna mah daek dipaehan nuhun henteu dipaehan. Mending pilih hiji di antara dua. Mending ditiir di koro. Mending dicolok kina bujur. Cing pilih hiji-hiji. Ayo. Iya awi nangis ayah menang nyokotan. Lamun daek dipilih tina bujur ayah nongeng. Dipantek kayak nak ini. Lamun dikoro ayang ditiir calangap. Duh. Kurang aja. Kan hayangnya kumaha Arjuna sanggeus ditinggalkeun pae kupang pamajikanana. Ya. Kajan golis. Damut. Mondar sia. Kumpul jiga nu mata teh. Enak. Kajan herang. Hayang. Dongan bitisna loba buluan. Ayo. Moal teu ngagorepek ka was reungit ngegelepek. Ayo. Ayo colekan. Ayo. Narengan duit keur. Anto. Bangset. Gabina-bina teuing. Hayo, ngalembut. Atuh sayang ah, watos. Aduh, yang. Segitu ditemulannya karah rek molor. Ayo. Dasar awewe beukeuh hees. Aduh, kaniaya teuing wiku, kaniaya teuing. Tong kaniaya, kaniaya. Lain hayang ku geulisna sirik ka Arjuna, keun hayangnya Arjuna sugan ari geus ditinggalkeun poe ku pamajikanana mah. Manehna hayang nyaanam kalebah maneh. Ayo, sok, tiangan.
Kepangi hiji rengit saperak dibayar. Ayo. Beringiksa ongkoh ngimpi ongkoh ngimpi nyemprotan rengit. Dari tamburin rek mayhan suruh baba. Suruh baba. Sok. Mau tadi pahan mana Subarja? Nanti. Salah. Subarja. Subarda eh Subadra. Subarja mah Obet. Nuk ada nukung tuh teyang. Jangan tenukung hiji. Memang mana? Kayaknya kudu dirobet-robet. Kan. Lir. Barang wiku drone nuju nyiksa sasom pengna katingali ku Arya Dursasana lan Adipati Karna atu barang ningali wiku drone nyiksa Subadra Amarah Dursasana kagila-gila hante tatap paseni deui lajang ditubruk galungan antara Dursasana sarana. Samping. Orang hula gelutnya, aduh. Gagabah, nubruk lain bebeja hula. Oih, bangsat. Kurang ajar. Modal sampean. Mana koreng? Adi nipu unggul, tapi bukti bari jengnya. Ayana bukti bari jeng nyata. Bubuk roti karena. Kurang ajar. Aduh, gagabah ngomong hayah mual alang kumapalang. Modar aja nama orang galuban. Dol. Aladria. Yudana antara Dorna sarang Arya Dursasana sabaya para pangagung ti Amarta sana aningali. Kana kitu deui atuh nyatana panakawan Lura Semar Badranaya Astra Jinga Udawala Malagar sampeyan ningali Dorna Yudana awi kurono. Nanging mangsa Dorna Yuda sadayana sami melotot mata simeuteu. Molohok leman kadu ari marga nu jadi lantaran sumpingna wiku drone sadayana sami bengong aningali sabab Dorna aya dua hanta bisa ngabedakeun mana Dorna anu palsu mana Dorna anu bener kaayaan nama nu model kitu. Samudin pangagung wow masa harita tipu pangagung patung garantu iwetan hamaret hempa kasaminya tikaler balinya goler nutik lon mari ngadepan ngari aya Dorna dua di tengah alas perunggambing acala nuhuji gemaksa Subadra nuhuji oge nyampur pun mangga sahari ta itu aya bengkung dua wah bengkung mah naon bengkung burung. Ya, itu ayo Dorna dua dulu sya. Ji, anu mana itu? Ji. Ih, lain eta mah eye nu hiji mah. Itu saha sya? Ieu ngemeh, eh akan. Lu mojor gembe eye cenah. Ye, heeh. Akan eta ah, nyarios teh atuh ka barat ka timur. Ampura we ye. Ditampi kan? Heh. Tadi, Mak. Syair, mata khawatir ke Kuntilanak. Ah!
Ya, dikira cuman ada. Ya, jendor nak ya dua-dua orang mereka bisa pumaha aja ini. Dan sini ada lumun. Yang nyahu antep kene. Hanya orang mah darma lalajo anu kumaha we urang mah nu lalajo mah. Iya malah gelutna si naradalila ameh rame. Mayar henteu. Ya beak sugan lorna anu dua ganti bapak urang adukeun. Eta Kang. Tah sia mah ari cacapluk teh. Waduh, ngurus tunjung teh sopan kabeh anak teh. Mana horeng geuning jelema mah kumaha pergaulanna adanya jang. Beneran neh. Padahal mah kurang kumaha kuna teh di jurung-jurung. Sangkan bisa bergaul jeung jalma anu jalalujur. Tapi abet kalakuan anak kitu nirca tidak bener mah. Pergaulan cacapluk teh hatena neh. Amuing. Aduh. Saha itu anu wani-wani nyaruaan kana rupa kula? Rek ngaruksa komara wibawa pangaruh dorna geuleuh ceceup teh kabinabi. Kurang ajar. Sangkan kitu meureun Subadra dik paling kumanehna heung kula anu disalahkeun ulah samatkan yaya deuleus ya. Hah? Najan geus tua bangka model kieu nafsu mah jeung amak aya kene. Dihina-hina teuing mah deuleus sarjan kumaha ge pasti dorna bakal ngalawan. Sok ulah lompat hayang nyaho ladenan pangawas roh. Gening kitu pasti anu kempor. Wah, eta itu lengan anu hiji. Iya. Itu kan sabeulah we sukuna nyepak iya ragragun. Eh bayangkeun nya kumana? Sukuna nu hiji rengkon, nu hiji rengkon. Pasti ada rengkon jeung nu rengkon kempor kabe. Iya itu silih taribuk. Wah, ya itu lengan anu hiji naik. Naik kana arah ini hiji. Iya itu. Tidak. Sarung bener kan Kang, ngurus. Aduh, itu sarung batur. Sarung batur, sarung batur naon sapi sarung sia eta lesot. Jong-jong we, buset euy. Ya, ya eta karasa ka ing lekep bae poho aing teh make celana kolor euy. Waya. Buset anu keur ngadu hajam itu euy. Di mana? Geuna irung. Wah, tak akang anu. Kena irung deh, kena irung deh, kan? Eh, dalam aja bioskop itu ku dimana-mana, aduh. Irung aja lah, sini saat gue. Dua permainan, deh, gitu. Dua rohon, deh. Aduh. Ah, jelah bahagia marsya pelajo nu gelut, aing mah komo nu gelut, nakan jelah mah kemper, gak baik gitu. Ntar nges ngait kena aruh, nusya orang ditalipuk, nujikur ngebenerkin lo ngenyaripu. Hah? Seru lah itu, draw. Nah, ye. Draw. Iya, itu sih bobot tuh. Iya, itu. Tapi, oi, tembok, oi. Kurang ajar. Ulah lompat terus ya di podara. Barang wikudrona anu nyanak sang Sudewi Wara Subadra lumpat dorna anu hiji deui cararek kusadayana para pangagung supados tiasa ngabendengkeun manasan nyanak dorna nu asli manasan nyanak dorna mamalihan dorna anu palsu anu saurana ieu dorna dicerek para pangadung kalian sanesna para pangadung amarta lan kurawa sadayana sami budal mudang kawu pudrona anu manak sanga Sudewi Wara Subadra sapratanipun sadayana sami mudang kawu pudrona ah.
Sama yang dikait tuh, ayo tuh kayak sambung gak. Nah, itu lain makan celana kolor tadi. Punya yang tak impan buru-buru, tidak aku bapak. Tuh samping soek di buset, ayo samping soek di yuk, di kumah. Ayo mah, di tengah-tengahnya, di soek nanti ada wala. Oh, jadi beberkan kumah, cemarin ayo dibeberkan maripu. Sandangkan anak tak-tak. Nah. Samping. Gua disalahin ke minat tak-tak, dia manihnya makan tembok baju, ayo. Ayo, jadi mau nama, kan gue dapat gitu, asal aku eneng, ayo. Aku jalan sama tasian, ayo. Iya, jangan aku jalan. Tetapi laman ku eneng. Sok seni sangka susu ilung, nak. Iban ribu, ayo. Tuh. Tuh iyo. Hah? Iya, tuh iyo. Aku mah. Susu. Ya, baik. Nggak bayangkan kudinya. Jiluk pakai kok. Ya, gitu. Alat dia. Mengekersana uwi kudruna anu nyanak sang sudewara subadra. Kapangga kacara kusatria peringgen tadi katut kata. Anu ngagunakeun aji braja musti braja tenta perwari kapa braja lambat. Sapada harita eko drona dibuntang banting. Nanging barang dibuntang banting. Lompat dewe kudrona kacerak kulura semar badanaya. Sapada harita ku semar dibuntang banting. Atu nitih kana wanci tumibak tanah ugana. Jati pulang deh ke asal Wikudro nak mamalihan nyata nak jodeng pernah biang nyeri hati ku Arjuna nyeri hati. Ari geus kieu mah nya dalah abdi kumaha rumasa kaula teh anu salah bu. Pemeteungeun ari Arjuna. Ucara bareto kami keur boga salaki. Diganggu katentreman rumah tangga kami. Ari geus kanyahoan ku salaki kami, kami masrahkeun diri ka Arjuna, bisa pirageun. Ieu rasana geuning ari mangduakeun ka salaki tur kenang supata. Awak geulis jadi ruksak duh, bingung gimana kaulanya nganci. Jadi nu kitu euy. Jadi eteh mah jare. Ini sudi teuing aing mah. Nyamaran mana kitu ge nyebut eteh maneh mah ka euing pamajikan akal meureun. Goblok gua aing sia. Ujug saha? Panjenengan tuh make salah nyebut eteh maneh ngamun akan nyebut eteh maneh mah meureun pamajikan akal nya pantes we lamun akan mah sareng surup kadenya mah. Entah susu nak, waduh 17 tahun ke atas. Obat sahan pada bobo. Bilih ngerasa tunuh mah sare dina susu gedeng. Ampun Obat ting menit kabita etan po gedeng permoni temak ikutang-kutang ajan. Menhayang malah kampak gue. Ari aing mah pokona kulantaran teu bisa nyinggil lemak. Aing mah kulantaran teu bisa nyinggil makhluk anu bernapas ukuranana. Untung boro aing mah nempo nu alus aye. Aing mah nempo nu kumaha rupa asal aya napasna.
Kuaing mah dimanfaatkeun. Oh, tak. Naon sabab rumah sia teu bisa nyieun jelema. Rumah sia teu bisa nyieun sato. Nu matak aing mah aya emek ngamanfaatkeun emek aing mah. Rampus, api. Lain kitu masalahna, emek dimanfaatkeun. Ulunya dipakai baju, beratnya dipakai ngegemuk, itu kan kemanfaatan. Mereka itu menolong kepada sesama makhluk yang ada di dunia hidup di lele. Juga, ayana ka makhluk anu modal manehanana anu susunya modal kitu sabara duit susu sagelas ayana. Ayana melihada meres susu gadeng permoni. Mungkinlah muncak itu menicicin orang yang tadi pangku ke mana nggak benyol. Anak-anak, nggak ada kelutung. Insya Allah, betapa indah. Kaitinan ayah maka? Nenek. Mana-mana? Oh iya, ayah mada. Hari kita jamal, namun dibedakan mentak pas aja pemajikan anak, aduh. Gitu kak, singkat punya kak. Bayamun ayahnya pemajikan ayah ngedengekin orang ker ngomong. Ya, kalau dibedakan kelakuan ayah nunges-nges. Gitu tah. Jadi itu matak ngedikan pabentar pas ya. Antara ayah yang mitoha. Aduh, itulah akak. Itu. Tapi ingkarek mau apa surat ya. Ya. Surat ker kami tuh aye. Itu. Baya tarima aye. Tarima aye. Akang ulah sok itu Kang. Aduh. Hanya dalah di kumaha itu sarajan di embung-embung ge. Kurang teh. Tir. Anak masjid yang mau di ditu Aman Sari. Injuritun. Win, aki kerenan aki. Ya. Nuhun ki. Pak cari gus gitu dah. Menja. Hinta. Darvin muda nanti. Itu akang. Ya ayo ting. Frustasi akan gemuk. Nenek. Nen. Nanti menungguin aja. Kurus. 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 Kurus lah. Hanya lah, murus. Murusnya nyari botong. Murus tasi. Murusnya mana murus dengan daharan tarasi. Menges jang, menges jang, menges jang. Dening tuh. Sana jam baru yang 10 kali gagah sakti mandraguna totosannya bojana kurut ganti sukma kadangnya dewa. Jalma teh ari daek ngalakukeun salah mata burung katoyan. 100 kali dipigoleh dipicecep ari teh lah salah mah ditantayunan keneh ku pangeran. Jajang. Sareun barjang urang dipoyokan anu ari teh aya ngalampahkeun teh bener mah moal matak jadi panyakit ujang eye moal. Tapi sabaritna sareun barjang hinteu ari nya mah ngalakukeun hal ieu teh kudu bingung lamun salah basa teh mah dicarekan ku pamajikan. Itu ya. Damparan juragan abdi atuh ayeuna manawi culukana waktu nitih wanci tumiba kana ugana datos salamat urang sadayana. Kembang pinitik sibeng Mekar sinebaran Sri Kotok lawang Sigodaga.